Lieur nanyin drama. Hiji isuk dina poe Kemis. Popat barudak karek harudang sare. Aduh, karek udang. Geus aya mic deui. Laptopna alak paul deui. Duh, naon isuk-isuk aya notif deui. Oh, bahasa Sunda ayam nih. Oke. Sebenarnya sih nganti luan. Tarik, udah gilongna. Nya, ayu. Nyari tungguannya. Aduh garam nih lila. Keburu orang modar kan. Ah bener kan modar. Ah maneh mah bancang pakeuwuh. Pek teh, guru masihkeun tugas drama bahasa Sunda anu kudu dijieun minimal 4 jalmi. Duh, aya tugas deh ngajak saha nya? Ah, ngajak si Radia we lah. Eh, Ojan nelpon. Halo Jan, kunaon Jan? Halo Rad. Rad, hayu ah urang bareng ngerjakeun tugas drama bahasa Sunda. Oh, hayu atuh Jan. Jeung si Haikalnya. Oke, tapi mun kitu berarti arurang masih kurang hiji jalmi. Saha deui nya, Rad? Kumaha lamun tegar diajakan oge? Oh nya. Engke urang chat heula. Oke. Engke kabaran diri nya ya. Oke, nuhun Rad. Assalamualaikum. Duh, kamana nya si Tegar teh? Ditelepon tadi angkat wae. Astagfirullah, guys, jam 8. Ayah nanya si Ojan lepon 17 kali. Halo Jan, bentar abdi karek udang. Gar, Gusti Tegar jam saki karek udang. Nya Jan, hampurannya. Nya tenanaon Gar. Jadi kieu, tadi kan imere tugas drama bahasa Sunda. Ta minimal opatan, tapi karek kaya abdi, Radia jeung Nya Jan, abdi hoyong. Eh, meni motong omongan batur Gar. Tapi bener kan abdi pada diajakan, hehe. Nya Gar, oke nya deal. Jadi kelompok arurang tos pas opatan. Nya nuhun nya Jan. Oke. Terus maranehna opatan ngaayakeun pertemuan deui. Ngabahas tugas drama anu rek dikerjakeun. Eh, geus join kabeh. Hayu atuh langsung mulai we nya. Geus aya kabeh kan? Kabeh di mana? Eta si Tegar ka mana? Oh, heeh. Ah, dasar berat birit si eta mah. Tong kitu pasti kabeh ke bobo sapanan sarang sapakan. Nya geus atuh, hayu urang mulai we tiluan heula. Nya bener Jan. Jadi teh mana bade naon? Bebas ya abdi mah, nu penting kan ulangan nu pornografi atawa sara. Naonnya? Jadi hese mun tepat tepang teh. Nya bener. Bener euy, jadi asa teu bebas mun kieu mah. Ah, kusabab aya corona, jadi we orang teh hese. Ya, tapi kumaha deui? Dina sisi lain. Mumpung urang kita geus beres tugas nama. Deui we. Moal heula rek jigana, urang loba tugas nu tacan selesai. Alah, geus ben usah. Yang pura nyari. Teuing ti mana manehna meunang hidayah leuwih milih ngerjakeun tugas jeung ngilu pertemuan. Naon euy? Duh si Tegar mah meni kandel kulit banget pisan. Bener euy. Kalem atuh hei. Nya, hampura tadi aya keperluan. Yang geus, hayu atuh. Jadi teh mana rek naon? Duh meni naha atuh meni dibawa lieur. Nahan teu ngacaritakeun arurang keur bingung rek ngajieun drama naon. Saenggeus eta maranehna ngajieun drama anu judulna Lieur Nanyin Drama.